Men. Besok yang nggak ka mana? Teuing euy. Mun kanu kamari kumaha? Euy. Hitung-hitung mulung kado we. Bae cenah ke bikeun ka si Deni lah. Heueuh lah. Hayang ulin euy susah geus Aing mumet. Aing geus mumet ya, geus 2 minggu aing tengah bedil. Aduh, aing. Heeh, bener. Kumaha aing teh. Resep teh mah kudu dahar di leuweung teh kena kitu tah. Beri ka kaler mah ah lo mal kalaparan aya kadu-kadu wae mah gitu. Si Gandul mun mau milu kalah ka syuting wae. Duh, padahal syuting mah isuk deui nya. Heueuh, nama geus rada balaga euy. Hayo we syuting-syuting we hayo lah. Jadi artis henteu. Nah, kakak ulin we teu kaburu beak ku syuting. Be teu payu. Heueuh nya euy. Tuh si kehetna datang. Anjir, balaga si eta ngopi udun. Ngopi atuh. Dia. Kopi nama lah barengan we seteng. Eh, nah manu kitu teh level artis mah. Anjay, ududna bro. Menta aya aya mah jeung numbu mah euy. Lah, kepae. Anjay. Menta teh nya. Kopi beakeun. Astagfirullah. Da udud nu kieu. Sarua keneh tah. Tah, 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 sarua. Nah, nu dirasa. Atuh hitung-hitung lebaran ya sia teh. Saroja oge ari lebaran masuk diasupkeun kana kampung dia.